Puyang. Lauk ka mana ieu pas kieu? Geus burit. Biasanya goreng beli dah. Gimana? Ini modal ngemis mah sedang. Apa yang ngemis? Inilah demi malam minggu. Enggak duit. Mana deh? Lah mana nya nu loba jelema nu teu mararih teh merena. Saurang gocap ya mere sedang. Nah, pertigaan biasanya jelema loba nu lewat. Sugan itu sugan. Nay, Joel, sekarang di sih. Biasa Joel nongkrong. Nongkrong si kolong awi, pagon saya gigi anak kurungit. Di mana tuh? Kamar be yuk, ayo ngejeng yuk. Kemana? Saya bela tuh kena aing ayo. Gede gede gede. Aing kuliling apa diuk di dinya? Diuk bela lah, sugan bae loba nu lewat. Bismillah, banu merah. Jol, di mana sih Jol? Nay, nay. Kayak pang saya itu. Mana, mana? Tuh. Di Jol aing mah dulu perlu atuh nya. Saya bukan itu Jol. Aya. Hah? Geus ayo. Ayo. Merah yuk. Karunya. Geus sejam di dieu tuh nu lewat sih hiji. Mang, pengemisnya. Oh. Ini mere moal. Aing teu nyekel duit, aing nyekel. Ya nyekel duit ya. Tamang-tamang tah. Jol, ieu kumaha Jol? Mana amat sih? Geus. Merah HP bae. Oh, geus tah bea tah. HP. Biga. Ini bener merah HP. Atau geus deui ikhlas ridho. Hey, alhamdulillah. Jual apa mingguan. Ih, Jol. Ayo naon? Tadi ngadeng teu. Mainnya ngomong naon jeung malam mingguan cenah lieu. Emang hooh. Oh, Hende. nanya aing. Jangan yuk. Cot deui. Ayo. Aing hooh HP aing. Atau aing ya hook sih duit coba-cobaan lumayan paling ngalur ho. Itu HP itu. Nah, bebenangan, HP menang, duit menang. Malam mingguan jadi. Mang, gua udah dicokot lah duitnya lah. Bang, HP urang Bang, cokot lah. Ngadengnya geus malam mingguan, urang merek ge ikhlas, geusang dahar, geusang minum. Ayo lah. Ayo, gede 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 naik. Tah, aku lah berokok beta, lumayan tah kudu batang. HP dicokot deui, duit eueuh, merah rokok. Lumayan sih jeung anjang mah. Ini, eueuhan. Rai, Rai. Dong anu ngemis itu. Mau duit sih. Mau sih. Barunya nih. Mau. Itu beta. Nah, mangsa ya. Kita mah meyakinkan penampilan lagi lebih parah di aing. Sugan lah, sugan lah boga duit. Ceng, saya ikhlasna ceng. Sebawa duit Rai. Ayo gitu. Teu kudu gede-gede ceng, gocap cepet diterima bae ye. Weh, Mang, dibere. Ikut nawar sih. Taman tah urang boga sakitu doang tah. 20 amat sih, mun lebih gede gitu. Atuh eta ge cukup, Mang. Saya ku nawar amat sih geus atuh beta. Korek. Dengan korek. Tadi duit ceban diganti ku rokok. 20 diganti ku korek. Anjing naon korek rokok ge eueuh. Liur. Weh, ayo dia dia sia. Sini kemana? Atau aing ka mana be geus gede ieu. Woi, Roy, saya tadi itu nolak pengemis tuh. Dulu aing di ditu tadi. Aing tadi di itu si Bejol lewat. Ayo. Atau aing mere. Geus ya bae, geus ayo urang tah yuk. Geus ayo. Ramen geus ayo. Ayo coba. Aing besi ieu doang. Woi, boy. Kumaha usaha? Lancar teu? Boro, mararih. Dih. Tuh, dia kosong kene kadeuleu sia. Sia mah payah ieu. Bisa tuh sih sebenarnya sia. Sia nu ke tempat di dieu. Atuh aing jadi nih asana teh dia di Baskom, asana ieu tempat mujur ya, loba nu bere duit. Tampang mah karaya. Terus gaya mah mere HP, rokok. Cokotan deui. Ih, dasar jomblo eta mah. Lieur aing lieur. Cuma ieu dor ieu malam minggu ieu aing teu duit. Bisa kita jadi pengemis aing teu bebeunangan nu mere. Woi. Sia pengemis gadungan Oh, sia nya. berarti ieu nya. Ieu baturan atuh bawa motor. Aja ieu. Maksud naon ieu? Hah? Ieu batur sia ieu. Jujur sia. Nggak jawab tuh. Woi, Woi, geus segera jawab sia. oh, euy. Keren sih. Nah, di mana goreng? Jadi sebenarnya mah kieu da. Aing nuturkeun batur aing. Nyana kos kieu kos aing, belaga ngemis, bagaimana tuh geus sukses, geus boga motor. Berarti sia pengemis bohongan sia nya. Kudu dia. Ayo gue bela yuk. Woi, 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 woi.